Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Qurratul Uyun bagian halaman 61 hancakna faidatun qala al Imam Al-Ghazali. Qala al muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ari ieu eta hiji faidah atawa kagunaan. Qala parantos ngadawuh saha al Imam Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kana lafad yan bagi lil junubi alla yahluqo. Yan bagi penting lil junubi pikeun jalma anu junub naon alla yahluqo yen henteu nyukur rambut itu si junub atawa jalma. Wala yaklamu jeng ulah ngeretan kuku itu si junub, wala yakhruju jeng ulah ngaluarkeun itu si junub daman kana getih. Wala yakhuda jeng yen ulah nyokot itu si jalma syai'an kana hiji perkara min jasadihi tina jasadna itu si junub. Wahwa bari ari itu junub te eta junubun anu junub li alla la yauda karena supaya henteu balik itu se fil akhirati di akhirat junuban barina anu junub hina yurodu dina nalika atau napi dina waktu dibalikkan alaika si jalma naun dalika itu se. Sumakola teras ngadawuh musani wal yatawaddo sohi indan naumi. Wal yatawaddo jeng kudu wudu itu si junub sohi he sobat kami indan naumi dina nalika reksare. Ba'da jima'ihi dinasa ba'da jima'na itu si junub biwairi laumin kalawan henteu nyacat. Asahu buah-bua itu si junub te ya sohihe sobat kami yanamu etasare itu si junub tohiron barina anu suci. Jadi mudah-mudahan eta si junub te sarena keur kaayaan suci. Ihda toharota ini tegesna salah sahiji dua suci. Hada ari iyate eta ihtabiro kudu ngalap keterangan. Atanapi ihtabiro kudu ngalap keterangan anjen hada kana iya kita. Akhbaro nyaritakeun musannif rahimahullah annahu saestuna kalakuan yustahabu eta disunatkeun lil junubi pikeun jalma anu junub zakaron kana au unsa. Zakaron eta lalaki kana bukti itu junub teh au unsa atanapi istri. Naun sunat napi kenjal manu junub teh ayata wa doa yen wudu itu si junub inda irodati naumi dina nalika ngamaksud reksare. Asahu mudah-mudahan itu si junub teh eta ayan sato yen tanginas itu junub lil gusli pikeun adus. Fayanamu mangka sare itu junub ala toharoti netepan kana suci al kubro anu hadas gede. Jadi dihitungna suci lamun kitu. Kola itu sahibul mudawana fil mudawanati dina kitab al mudawana. Kola parantos ngadawuh saha maliku Imam Malik kana lafad walayana mul junub bilailin wan naharin hatta yatawaddoa wudu ahulis sholah. Walayana mu jeung ulah sare saha al junubu jalma anu junub bilailin dina waktu peuting au naharin atanapi dina waktu berang. Upeting keur kaayaan junub atawa berang keur kaayaan junub tas jima. Hatta yatawaddoa sahingga yen wudu itu si junub wudu ahu kalawan saperti wudu na itu junub li sholati pikeun sholat. Jadi eueuh bedana wudu mah kitu keneh. Jadi niatna niat kitu, niat naon, niat wudu itu li robil hadasi.
Intaha paragat kasauranana itu sohibul mudawana atau napi Imam Malik. Wakola sarang parantos ngadawu sa Ibnu Arafah, Imam Ibnu Arafah, kana lafad wudu ul junubi linaumihi mustahabun. Wudu ul junubi ari wudu najal majunub linaumihi pikeun sarena itu si junub mustahabun eta anu disunatkeun walau naharon jeung sanajan eta dina waktu berang. Wa ujaba jeung ngamistikeun hu ka itu kana itu wudu saha Ibnu Habib Imam Ibnu Habib. Intaha paragat itu kaulna Imam Ibnu Arafah. Fa qauluhu mangka ari dawuhan musannif wal yatawaddo lafad wal yatawaddo ai istihbaban tegesna karana arah-arah sunat alal masyhuri numutkeun kaul masyhur wudu'an wudu'ahu kalawan seperti wudu'na itu junub li sholati pikeun sholat kama sapertikeun perkara fil mudawanah anu tetep ma aya dina kitab al mudawanah wala yustahabu jeung teu disunatkeun lahu pikeun itu junub naon atayamumu tayamum inda ta'adzuril wudu'i dina nalika hesena wudu'. Jadi lamun teh mah hese wudu gambaran teu aya cai atau watiris pisan hawana teh tanapi kaayaanana teh maka nalika kitu ah tong teuing tayamum ulah maksa tayamum geus we kitu wala yabtulu jeung teu batal naon wudu ul junubi wudu na jalma junub li naumi karena sare teu batal cenah wuduna teh da memang naon eta mah keur arah-arah adus engkena illa bijimain kajaba kalawan jima duna goirihi henteu salianti itu jima kajaba batalna teh ku jima deui minan nawakidi nyatana tina pirang-pirang pembatalan hitut nyabak ke pamajikan pantau kulit jeung sajabana itu henteu mantak batalkeun imam wudu nage wudu spesial imam beda kama sapertikeun perkara asyara anu geus isyara sahibul muhtasor lidzalika kana itu ya betulu atana pila ya betulu kana itu la ya betulu fil muhtasori dina kitab al muhtasor biqaulihi kalawan dawuhan musannif lapad wa wudu uhu wa wudu ahu linaumin wa wudu'ahu jeung wuduna itu si junub li naumin pikeun sare la tayamum ulah tayamum atanapi lain tayamum walam ya betul jeung teu batal itu wudu illa bijimain kajaba kalawan jima intaha paragat itu kaul hok titik kala Allahu a'lam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.